Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu ari sifat as-saniyatu anu kadua al-wajibatu anu wajib lahu ka Allah ta'ala bari malur Allah al-kidamu eta sifat kidam wa ma'nahu sareng ari makna na itu kidam adamul awaliyati eta teu aya kawitna pamakna kaunillahi maka ari makna buktina Allah ta'ala bari malur Allah qadiman eta anu qadim annahu eta saestuna Allah la awwala eta teu aya kawitna eta tetep liwujudihi kana ayana Allah. Nomor kadua sifat anu wajib dina hakna Allah teh nyaeta sifat kidam. Jadi maksudna teh kieu wajib ceuk akal bahwa Allah eta teh teu aya mimitina. Jadi wajib cek akal bahwa Allah teu aya mimitina. Mustahil cek akal Allah aya mimitina. Damun aya mimitina teh mah mun aya mimitina ngaranna naon? Mun aya mimitina teh naon? Anyar gitu. Lain kardus pamaknahu maka ari maknana kidam teh nyaeta naon adamul awaliyati teu aya kawitna atawa teu aya mimitina atau anu dimaksud kuyen Allah taala qadim teh nyaeta teu aya mimitina kana wujudna Allah. Jadi dimaksud Allah qadim teh naon? Teu aya mimitina kana wujudna Allah. Eta dimaksud qadim. Qauluhu adamul awaliyah. Ya. Adamul awaliyah hanapeun bintang. Al muradu ari nu diseja bil awaliyati kulapad awaliyah huna di sini al ibtida'u eta kawitan atawa mimiti kama seperti perkara huwa anu ari ieu ma ahadu itlaqiha eta salah sahiji ngamutlakeunana itu awaliyah wasaniha jeung anu kaduana ieu itlaq ang tutlaqo eta yang dimutlakeun itu ada itu awaliyah wa yuradu jeung dimaksud minha tina itu awaliyah as-sabqu eta tiheula atau miheulaan alal asya'i kana pirang-pirang perkara wa min hadzal makna jeung eta tetep tina ieu makna ismuhu ari
jenengan Allah al-awwalu tegesna anu awal wa yuqabilu jeung ngabandingan ha kana itu awaliyah alal awali kana makna awal naon al akhiriyatu bimaknan kidoi kalawan makna paragat beak bahasa Jawa nama naon tutugnya singkat sok aja TO geuningan tutug oncom berarti teh beak oncom naon mah huwa wa hadza jeung ari ieu makna inqido huwa eta ari ieu da al muradu eta nu diseja pitarifil baqai dina ta'rif sifat baqa kama berarti perkara yati nu bakal datang ieu ma wa alasani jeung netepan kana nu kadua al akhiriyatu lapad al akhiriyatu bimakna al baqai kalawan makna baqa. Itu sebenarnya dibahas mah lain dek etana ba'da panail asya'i dina sabada ruksakna pirang-pirang perkara. Wa min hadzal makna jeung eta tetep dina ieu makna ismuhu ari jenengan Allah tegasna lapad al-akhiru wal awal wal akhir. Tayang rek dibahasna mah. Walam yakul jeung teu ngadawuh musannif kana lapad adamul awaliyati lil wujud kama saperti perkara ambaro anu ngabahasakeun bihi kana ma sahabaduhum salian sahabaduhum sawareh ulama lias mula supaya ngawengku ngurung naon at-ta'rifu ta'rif kidama goiril wujudi kana kidamna salian bangsa wujud kasifati sulubi seperti pirang-pirang sifat salab fa innahu maka saestuna itu goiril wujud mutasipun eta narima kasifatan bihi kalawan itu ghairul wujud binaan karena ngadegen alal qauli kana qaul bitaradupil qadimi kana taradupna qadim wal ajali jeung ajali taradup teh naon namun di ieu kan mah sarua dina naonna taradub teh lapadna beda maknana sarua gitu kan bihilapihi kalawan bedana itu ghairul wujud alal qauli kana qaul bi adami taradupihima kana henteu sahijina taradub teh sahiji makna itu qadim jeung ajali fa innahu maka saestuna itu ghairul wujud laisa eta lain ghairul wujud mutasifan eta anu kasifatan bihi ku ieu taradub wa inna ma huwa jeung pasti nari itu bihi kan itu taradub wa inna ma huwa jeung pasti nari itu ghair wujud mutasifun eta nu kasifatan bil azaliyah ku bangsa ajali jadi kieu mang tuh anu tadi anu jadi catatanana mah walam yakul adamul awaliyah lil wujud
Jadi dinamatan musonib mere ta'rif teh cukup kunaon adamul awaliyati nganukur sakitu hungkul wa maknahu adamul awaliyati gitu walam yakul adamul awaliyati lil wujud tah teu make lapad lil wujud gitu padahal mana kama abaro bihi ba'duhum padahal sapalihna ulama mah na'rifan kana makna sifat kidam teh adamul awaliyati lil wujud make lil wujud sedangkan di dia musonib lam yakul gitu teu make lapad lil wujud oh saur musonib kieu mang lias mula at-tarifa kidama goiril wujud wayang teu jadi pangna musonib naripan kulapad adamul awaliyah hungkul teu make lil wujud eta teh supaya bisa ngajangkau lias mula teh supaya bisa ngajangkau kana barang anu mawujud seperti naon dat Allah jeung sakabeh sifat-sifat ma'ani sarta bisa ngajangkau kana barang anu goer mawujud seperti naon mang kasifatis sulubi seperti sifat-sifat salabiah jadi atuh kieu ayana dat Allah jeung sifat ma'ani sarta sifat salabiah malah sifat maknawiyah eta kabeh bisa disebutkeun qadim mata engke aya nisbat antara qadim jeung ajali ngan bisa soteh eta sifat salabiah jeung sifat maknawiyah disebutkeun qadim umpama keur dina nalika didasarkeun kana kaul anu berpendapat bahwa nisbatna antara qadim jeung ajali eta teh nisbat tarodub anu beda logat eta naon tarodub teh cek tadi oge lapadna beda tapi sahiji dina maknana gitu kumaha gitu la awalalahu dina pada teu aya kawitna teh jadi kieu tuh simpul nama sakur-sakur perkara anu teu aya mimitina naha eta perkara teh rek dat Allah rek sifat ma'ani rek sifat maknawiyah rek sifat salabiah tah eta kabeh bisa disebutkeun qadim jeung bisa disebutkeun ajali ngerti teu lamun dimaknaan dinisbatkeun kana nisbat tarodub gitu beda deui jeung umpamana didasarkeun kana kaul anu netepkeun bahwa nisbatna antara qadim jeung ajali eta hasil nisbat umum khusus min itlaq kumaha nisbat umum khusus min itlaq teh seperti ta'rif qadim leuwih akhos tibatan ta'rif ajali jadi cek tadi teh naon qadim ta'rif qadim leuwih akhos tibatan ta'rif ajali ayeuna ajali berarti ajali naon ajali ta'rif ajali leuwih aam leuwih umum tibatan ta'rif qadim kumari ta'rif qadim eta nakidam teh ta'rif qadimah al mawjudu la awwala lahu
Jadi sakur-sakur perkara anu maujud anu eueuh mimitina saperti naon? Dat Allah jeung sifat ma'ani anu kaasup bangsa maujud. Ari ngaran ajali naon? Hah? Ari ajali mah mala awala lahu. Aya bedana teu? Ajali al maujud la awala lahu. Ari salah. Qadim al maujud la awala lahu. Ari ajali mala awala lahu. Aya bedana teu? Beda. Nu tadi kan leuwih akhos ceuk tadi oge. Qadim ma akhos. Maujud la awala lahu. Sedengkeun ari ajali mala awalalahu. Jadi sakur perkara anu eueuh mimitina. Tah eueuh mimitina mah rek barang anu maujud saperti dat Allah jeung sifat ma'ani atawa perkara anu goer maujud saperti sifat ma'nawiyah jeung sifat salabiyah gitu. Maka ayana sifat maknawiyah jeung sifat salabiyah mah eta teh ngan ukur disebut ajali tapi henteu disebut naon qadim gitu. Sekali deui disebutkeun ajali maknawiyah jeung salabiyah teu bisa disebutkeun qadim. Jadi lamun berdasarkeun kana nisbat antara qadim jeung ajali eta nisbatna umum khusus min itlaq, maka pasti ta'rif qadim. Naon qadim teh? Ta'rif qadim teh lamun ceuk di dieu mah adamul awaliyah teh nya. Nah, lamun ceuk tadi naon? Al maujud la awala lahu. Maka eta teh kudu make qayyidil wujud. Jadi sapertikeun dimanaan ku adamul awaliyati lil wujud. Pedah anu kaasupkeun kana qadimah nyata perkara anu maujud. Eta eusina teh dat Allah jeung sifat ma'ani gitu. Amatak ceuk di dieu ge tadi ge tujuanna teh naon? Lias mula naon? At-ta'rifu kidama ghairil wujud. Matak musonib teu na'rifan make lapad lil wujud deh supaya bisa ngajangkau kana kidam anu ghair wujud gitu. Nyata eusina sifat ma'ani sifat salabiyah jeung sifat maknawiyah gitu. Bihilapi jaidin kalawan beda jaid masalan umpamana wa wujuduhu maka ari wujudna jaid lahu pikeun jaid awalun eta aya kawitna wa huwa jeung ari itu awal khalqun nutfati eta ngajadikeun cai mani allati anu khuliqa anu diciptakeun ieu jaid minha tina itu nutfah. Memanglah logat heula. Wah tulipa jeung diihtilapkeun naon lapad halil qadimu naha ari qadim wal ajali jeung ajali bimaknan eta tetep kalawan makna wahidin anu sahiji
aw mukhtalifani atawa anu beda duanana. Paman maka saha jalma qala anu ngucap man bil awali kalawan kaul awal arafa tah nyaho man huma kana itu qadim wal ajali biqauli kalawan dauhan man kana lapad mala awwalalahu ma perkara la awwala nu teu aya kawitna eta tetep lahu pikeun ma aw yubsaru aw teh aw yubsaru atawa dijelaskeun ditafsiran naon ma perkara bisain kalawan perkara ae al qadimu ari qadim wal ajali jeung ajali asyai'u eta hiji perkara alladzi anu la awala anu teu aya kawitna eta tetep lahu pikeun itu se payasmulu maka ngawengku itu se alladzi datallahi kana dat Allah wa jami'a sifatihi jeung kana sakabeh pirang-pirang sifat Allah. Beda jeung wujudna urang atawa wujudna si Jaid di dia mah. Sabab ari wujudna urang mah eta teh aya mimitina. Naon mimitina? Nyaeta didamelkeunna cai mani. Allah la awwala lahu, teu aya kawitna. Ngan para ulama beda paham ikhtilaf dina masalah nisbatna qadim jeung ajali. Nah eta kidam jeung ajali teh kaasupkeun kana nisbat taradub atawa kumaha? Jadi kali deui lamun kaasupkeun kana nisbat taradub nyaeta lapadna beda tapi maknana sahiji, maka qadim jeung ajali teh maknana kudu ditaripan ku tarif mala awwala lahu. Beda lamun tadi anu tadi qadimah al mawjud la awwala lahu. Jadi sakali deui lamun nyokot kana nisbat taradub maka qadim jeung ajali teh kudu ditaripan ku tarif mala awala lahu. Naon mala awala lahu teh? Perkara anu eueuh mimitina. Naha eta perkara teh dat Allah atawa sifat-sifat anu bangsa aya. Seperti sifat ma'ani
atawa sifat-sifat anu goer wujud seperti sifat maknawiyah jeung sifat salabiyah. Jadi simpul nama dat Allah jeung sifat-sifat ma'ani disebut sifat bangsa wujud atawa sifat goer wujud nyata sifat salabiyah jeung sifat maknawiyah eta bisa disebutkeun qadim jeung ajali lamun ieu ta'rif nisbat kana nisbat tarodub. Dan jajaran kaopat nasarah dina qauluhu wa jami'a sifatihi ay sawaun sarwa bae kanat bukti itu sifat wujudiyatan eta bangsa wujud kal ma'ani seperti sifat ma'ani berarti asina teh dat Allah jeung sifat ma'ani awla atawa henteu itu sawa kal maknawiyati seperti sifat maknawiyah bangsa makna bangsa maknawiyah wasifatis sulubi jeung pirang-pirang sifat salab ada kasub kabeh teruskeun waman jeung saha jalma qala anu ngucap man bisani kana kaul kadua arafa tah nyaho man al qadima kana qadim bi qaulihi kalawan ucapan man maujudun la awwala lahu eta maujud la awwala anu teu aya kawitna eta tetep lahu pikeun itu maujud wa arafa jeung ngarti man al ajali kana ajali bima kalawan perkara la awala anu teu aya kawitna eta tetep lahu pikeun ma amma kana leuwih umum min ayakuna tibatan yen bukti itu ma maujudan eta maujud ao goero maujudin atawa henteu maujud bahwa makari itu ajali aamu eta leuwih umum minat takdimi tibatan qadim payajtami'ani maka kumpul itu qadim jeung ajali kumpul qadim jeung ajali pidatihi dina dat Allah taala bari malur Allah wa sifatihi jeung pirang-pirang sifat Allah al wujudiyati anu bangsa wujud waman qala bisani ngan lamun aya jalma anu berpendapat
bahwa nisbatna antara qadim jeung ajali eta beda-beda dina maknana. Pan tadi mah qadim jeung ajali ditarifan ku tarodub. Sahiji dina naonna maknana. Ieu mah ngamaknaana beda-beda antara qadim jeung ajali. Maka na'rifanana eta jalma kana qadim teh kudu kieu maujud la awala lahu gitu. Na'rifan naon? Na'rifan qadim. Jadi perkara atau barang anu maujud anu teu aya mimitina. Atuh umpama qadim ditarifan ku maujud la awala lahu, maka pasti anu kaasupkeun kana qadim teh ngan ukur naon? Dat Allah jeung sifat ma'ani. Sedengkeun sifat maknawiyah jeung sifat salabiyah eta teu bisa disebutkeun naon? Teu bisa disebutkeun qadim. Naon sababna? Sabab sifat salabiyah jeung sifat maknawiyah eta mah kaasupkeun kana sifat goer maujud gitu. Kebayang teu? Wa arrafal azali bima la awalalahu. Cek tadi na'rifan qadim kudu maujud la awalalahu, atuh na'rifan ajali mah kudu kumaha? Ma la awala lahu. Nyata perkara anu teu aya mimitina. Eta perkara nama naharek bangsa maujud eusina saha? Dat Allah jeung sifat ma'ani atawa goer maujud eusina naon? Sifat salabiyah jeung sifat maknawiyah. Atuh eta sifat salabiyah jeung sifat maknawiyah teh bisa disebut ajali gitu. Teu bisa disebut naon? Teu bisa disebutkeun qadim. Sabab ngaran qadimah cek tadi kudu bangsa naon? Bangsa maujud. Sedengkeun ari salabiyah jeung maknawiyah eta mah goer maujud. Atuh umpama sifat maknawiyah jeung sifat salabiyah eta disebut ajali, teu bisa disebut qadim, maka pasti nisbat antara qadim jeung ajali cekaol kadua eta teh nisbat umum khusus min itlaq. Sehingga ajali leuwih umum tibatan qadim. Ngan bisa pakumpul antara qadim jeung ajali. Naon anu bisa kumpul antara qadim jeung ajali? Dat Allah jeung sifat ma'ani bangsa wujudiyah ya. Sehingga dat Allah jeung sifat ma'ani mah eta teh bisa disebut qadim, bisa disebut ajali gitu. Ngerti teu? Payuqalu maka diucapkeun lidati pikeun dat Allah taala bari malur Allah naon ajaliyatun bangsa ajali. Wali kudrati jeung pikeun kawasana Allah ta'ala bari malur Allah naon ajaliyatun bangsa ajali. Takdirna wa yuqalu liqudratihi. Tadi pikeun dat ayeuna pikeun sifat. Wayan paridu jeung nyorangan naon al ajali fil ahwali dina pirang-pirang tingkah. Kakaunillahi saperti buktina Allah ta'ala barimur Allah qadiron eta anu kawasa alal kauli netepan kana kaul biha kalawan itu ahwal. Fa inna kaunallahi maka saestuna buktina Allah ta'ala qadiron eta anu kawasa yuqalu tah dicaritakeun lahu pikeun itu
qadiron kaunullahi qadiron naon ajaliun bangsa ajali ala hadal kauli netepan kana ieu kaul wala yuqalu jeung teu dicaritakeun lahu pikeun itu kaunallahi qadiran naon qadimun qadim lima karena perkara arafta anu nyaho anjeun anal qadima kana saestuna qadim la budda eta misti pihi dina ieu qadim minal wujudi tina wujud wal kaunu jeung ari buktina Allah qadiron eta anu kawasa lam yartaki eta henteu naik itu kaon ila darajatil wujudi kana darajat wujud li annahu karna saestuna itu kaonu qadiron halun eta hal tingkah Jadi kulantaran ajali leuwih umum tibatan qadim maka dat Allah bisa disebutkeun ajali saperti umpamana yuqalu lidatihi ta'ala ajaliyatun bisa diucapkan bahwa dat Allah teh ajali atau wali kudratihi ta'ala ajaliyatun bisa dibahasakan bahwa sifat kudrat atau bangsa ma'ani sifat ma'ani eta ajali wayan paridul ajali fil ahwal jeung bisa misah ajali wungkul tina qadim saperti dina pirang-pirang sifat hal sifat maknawiyah sapertikeun umpamana dibahasakeun kaunuhu qadiron berarti eta mah ajali wungkul henteu qadim kaunuhu muridan berarti ajali wungkul teu qadim kaunuhu aliman kaunuhu hayan jeung sajen-sajana eta mah ngan ukur bisa disebut naon ajali disebutkeun ajali teh keur dina nalika didasarkeun kana pendapat anu netepkeun kana ayana sifat hal. Panteu kabeh berpendapat kana sifat manawiyah lian. Da Imam Asy'ari mah kanan sifat nu wajib di Allah teh 12 lian. Sifat wujud henteu, sifat bangsa manawiyah henteu. Nu aya teh kan ukur sifat non unggul. Ma'ani jeung sifat salabiyah gitu. Jadi keur didasarkeun kana pendapat anu netepkeun kana ayana sifat hal. Ngan eta sifat hal teh sifat maknawiyah. Kulantaran sifat maknawiyah atuh teu bisa disebutkeun naon? Teu bisa disebut qadim. Sabab sakumaha geus teu heula
bahwa ngaran qadimah kudu naon? Kudu maujud. Bari eueuh mimitina gitu. Sedangkan ari ma'nawiyah jeung sifat hal eta mah lam yartaki ila darajatil wujud. Jadi ari sifat hal jeung sifat ma'nawiyah mah teu nepi kana pangkat naon? Teu nepi kana pangkat wujud. Sabab ayana kaunuhu qadiron mah, ayana kaunuhu muridan mah, ayana kaunuhu aliman mah, eta teh kaasupkeun kana sifatul hal. Anu mana ayana sifatul hal mah eta teh tengah-tengah antara maujud jeung ma'dum. Teu heula kan geus? Jadi teu bisa disebutkeun aya, teu bisa disebutkeun lam yartaki ila darjatil maujud. Kulantaran kaunuhu qadiron atau sifat ma'nawiyah teu nepi kana pangkat maujud, maka eta sifat ma'nawiyah teu bisa disebutkeun qadim, tapi ngan ukur nepi kana disebutkeun ajali wungkul gitu. Ajali teu bisa disebut qadim.